weh cici manglid langsung beberes di bumi. Nuhun teman-teman, padahal mung 2 hari kitunya dikantunkeun teh mani asa bararau hape. Kapanan eta teu aya hawa panginten lebet. Di oge urang bukakeun heula hordengna da ieu teh masih keneh rada siang. Nuhun teman-teman asa pararoe kitu. Saatos nyarelekeun hordengna sadayana teh hilap oge jandelana dibukaan. Ameh raoseun we kitunya sok aya angin eta teh gegelebugan. Raoseun we kitu. Saatos mukaan hordeng sareng jandela di tengah bumi sareng di kamar ayeuna urang ka dapur. Nemege ngalengkah ka dapur aya nu baseuh cai teh lagoloman. Ari sing horeng teh cai tina pembuangan kulkas. Eta teman-teman kalaresan kamari dikantunkeun teh kalah seep listrikna. Pedah emak nyaurkeun nah cenah kamari aya nu mareuman listrik. Nuhun padahal mah abi teu acan uih ka bumi. Nyata panginten seep listrikna janten kulkas oge cair. Mata kita bade diempel heula caina bilih Neng Zara ka dapur laleueur kitu. Hawa tos we bilih geubis. Tah di dieu oge beberesna rada hareudang soalna teu acan gentos acu. Matak nya tos we ieu teh urang digentos heula ku acu kebanggaan para ibu rumah tangga. Nuhun teman-teman naon deui atunya selain daster. Pokona mah adem we raoseun ngangge daster mah. Tiis kitu. Tah teu hilap di dieu oge urang beresan deui acuk anu dina kantong. Eta kapanan acuk anu dicana ka Cimanglid aya seseuheun ieu teh aya 3 paneun. Bari dieleh ku Neng Zahra mah cenah enak. Puguh mah mama nuju saung. Nuhun teman-teman kedah kiat ku gogodana. Ambe seungit eta teh Neng Zahra nuju barang emam teh. Nuhun teman-teman Neng Zahra mah teu acan kiateun sahari full puasana. Janten sok dugikeun ka jam 10 atanapi jam 11-an. Kantos ku abi oge dipiwarang dugikeun ka sonten. Da ngajawabna teh mama kasihan cenah teu patuangan Neng lapareun. Tapi keun wios dan Neng mah alit keneh ieu diajar we dugikeun ka jam 10 ge lumayan. Nuhun teman-teman saalit-saalit we kitunya sugan we taun kemat tiasa full puasana. Tah saatos beberesna rengse ayeuna mah urang dilajengkeun mais endol. Nyata ieu teh endol anu kamari kenging mamah nyair ti sawah. Nuhun geuningannya ari sepuh masok inget we karesep murang kalihna teh. Kamari nuju tandor oge melaan heula nyair kitu Kange Abi. Barijeng mamah mah teu nyandak endolna teh kop we Kange Dede sadayana. Sok resep dipais kapan cenah Dede mah. Da muhun teman-teman aslina bade dipais ayeuna ku Abi. Tas sapertos kieu we maisna mah bumbuna sadayana dicampurkeun. Muhun aya endol, aya samara, bawang beureum, bawang bodas koneng. Terus tadi tambihan serawung, bawang daun, sereh, salam, sareng cabe domba we 4 siki. Tadi nama bade di kalapaan, ai sing horeng teh kalapana kalah hasem dina kulkas. Keun wios we saur Abi teh urang seueuran we ieu teh serawungna ame enak. Muhun teman-teman endol nama saalit ieu teh. Tapi nya alhamdulillah we kitunya kanyaah ti mama. Matak saalit oge urang dipasak diolahkeun ieu teh. Barijeng bentuk paisana teh ragijut. Eta tuh daun cauna ngarekes. Tapi nya lumayan we ieu teh kenging 3 paisan. Wareg we Kangge Abi sareng ayahna Neng Zahra mah. Muhun teman-teman alhamdulillah aya rencang Kangge engke buka sareng ke saur. Bade raos we kitunya sareng pais endol. Ditambihan sambal bangar sareng sanguhana. Atos ulah dibayangkeun wae bisi batal.